Jangan kunaun. Mogok be ya udah, ka bengkel pun doi. Ayo motor kebiasaan nanti. Jak-jak dah ayo nak. Ih, yo nak ke makam iki ni nya. Lah. Jit aing motor teh. Ganti ku aing kerja. Jang, bantuan nyurung kuat. Yo, kuat antar ke bengkel kau dong. Ayo tuh, kaskan. Berat suruh tak. Berat suruh. Astagfirullah. Yo, kita setelan dosa urung. Kau turun suruh yo. Ying, pangan berat turun. Udah teh kieu ieu aing jeung baru dak teh. Tak kuat suruh. Tah ieu bengkel ya di hareup yeuh. Mang. Tong benerkeun ya dong. Tah hadeuy motorna. Paeun teh naonna. Lah, benerkeun bae. Ah, eta maulina mah naek kana rating. Ah, ieu mah busina euy. Cing cong buka lah, cong nyeri kan lah. Lain asa kalian mah. Ah, ieu mah busina mod. Badan gue ditan jatuh mah. Sabarangan mah kan indah. Kenal misalnya lah, kapis pun tebih. Ya tuh abi ek meser hula kak bispun kan dia lembut motornya pencina ya dia jadinya tanah nakal motor mau nih lah ada tapi kemarin kita punya eh busi biasa ya dijeruk eh mana busi teh eh nah, nu ieu busi teh siga aluskeun euy. Rek diajaran lah kana repo sugan hade. Euy, sugan hade ieu mah. Cak pasang teh heula euy. Jackson. Ini mau bisa. Ya sabar ieu. Busina ke mana? Buat yang ke Belanda. Jang, hari nganggur mah heula sakitu deung, cana kelas suluh. Kagira. Wana ke kelas tuh gede, gede selacuknya, sedap. Duh, heula ya, dengan baju bisa resep kene dan kari. Jangan dengan suluh, kumaha tuh ya? Oh, karena Google ya. Oke Google, bang yang ngangen baju paranti ngala sulu. Pasti. Ya, ayo bagi bagi kilo. Instan, ngerewi kak sawah ramet ya bang ramet. Astag, salah ya. Ganti ah, mau nyoba juga kilo mau sulu. Oke Google, baju anu mantes paranti ngala sulu. Nah, iya bener iya mah banting lah suluh udah lah mangkat lah
Barda, turun Barda. Turun, turun. Iya, kumaha urang? Iya, kumaha urang? Iya, kumaha urang? Kumaha urang? Kumaha iya kumaha ya? Oke. Naik taekeun pokona mah yang apal, uama yang beres ayeuna taekeun pokona mah ayeuna pisan erek diangkeun kasih bapak nu tadi di bengkel eta teh bapak urang hayang nyaho. Sok taekeun, taekeun. Yeah.